Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo jeng batepang mala wargi sadayana dina acara dongeng anu parantos mana. Nyata dongeng Sunda anu digarap ku Bahanom Kartawijaya. Oke, dina dangetna Bahanom baris nyarap carios atawa napi judul Kesangan Wae. Atuh, saparosa nyangkolong kana waktu separuh pagi. Sumangga. Kapara rayun sakabehna. Harita kira-kira wanci pas sore, di mana waktu harita di pakampungan ngus marejehna atanapi kebiasaan araraya di lemur. Munggu hari di pakampungan mah da pas sore mah sok kararumpul, da biasa kakarebona teh lepikeun ka lohor anu karuli, anu ngararebon, anu nyarawa. Ari di pakampungan eta di lemur si Udung jeung si Usman biasanya sabagean mararaniina teh osok kawahangan. Da di wahangan aya cai nyusu atanapi sirah cai anu herang ngagenyas, cai na ngagolontor kalayan ngahaja ku warga teh di bunian tempat pamanian nama pake pancuran istuning matak endah matak seger anu mararani. Ainu mararani kadang-kadang ainu boga sumur, cokli sumur anu bararoga mah anu jelema beunghar mah. Ari nu teu boga sumur mah nya kawahangan we maranina teh nyareuseuh nanaon. Sok sanajan ti lemur kawahangan teh lumayan jauh, nanyak atanapi mudun depugu posisi wahangan di lebak. Harita si Usman jeung si Udung sasaran ieu terbiasana make jeung hayang mani di wahangan di cai seke disebut teteh. Boga si Usman mah boga sumur biasa boga bak. Kan burit harita mah hayang ngajaran mandi perisa kalian cenah cuci panon sugan aya mojang desa anu keur mararani. Dong urang mandi kalbak ah kacai seke. Tara-tara di sasari make jeung hayang mandi ka ciseke sagala rupa. Jalan rauh sia teh ah, cara rapi. Ngajaran sia teh. Sababna tinggal di tatangga urang. Si Oding panungal poe teh manina teh ka ciseke wae. Awakna teh jag-jag sia. Sehat awakna teh. Tenaga na oge hade. Apa merenan mana oge? Itu sama. Tuluy kumaha erek mani? Oh, urang mani ayeuna. Kebenaran ayeuna geus meujeuhna ieu pas sore. Kaduana atuh sugan we. Urang bari cuci panon loba barudak, loba kawewe sok mararani dirinya. Iya mah. Ulah bisi. Yo ke bisi mejar ku noong. Siapa entong noong atuh. Oh hari noong mah pasti ngamak. Noong atuh urang ngintip we ngintip. Siapa sarwa kene siapa. Oh nam atuh nam mawa nuk entong mawa itu simut simut. Siapa
Hanya oh atuh sia teh ngaranna ge maninya mawa anuk. Sok kemana karep bae menyarek mawa lomari kitu. Heuna batuna. Cek si Udung beuring ngajujurung ka si Usman. Sanggeus nyerokot anuk si Usman jeung si Udung kincrit bae. Ngadigdig ka lebak. Nurugdug mudun dasirikan cai sekena dihanap di jauh di lembur gancang na carita si Usman jeung si Udung geus nepi ka sisi wahangan barang breh teh katingali aya merenopatan mah anu mararani anu tiluan masih kene ngajengjen nanungguan nusa urang marani urang awewe marujihna tuh caeng oge tuh tingali-tingali aduh mantep gitu tingalikeun ku si Adung eta tuh si Ica ning itu si Dede itu ning tuh si itu anu gede mah tuh tingali si Odah mah gede aduh aingah meni hayang ningali euy gading gadis sungkul. Ulah ningali. Ih, pamali teu meunang tu ngulah tingali haram. Panon teh kudu dijaga. Oh, ulah ningalinya. Ulah. Kudu kumaha tuh? Lamun erek disampeurkeun, tuluy dibekem. Bawa kusia kawahangan karabakeun. Pek kusia perkosa dirinya. Ide teh meuli cemerlang. Ah, hayu atuh. Hayu naon? Heuh perkosa. Ulah, sia teh kumaha karep wae ah. Kocek maneh kitu. Ih, aing mah heureuy. Ah, sia mah. Hayu atuh halepak. Engke kencanana raikeula. Hayang cing jararit mah ngararemek ke. Sakitu sok dica sok nyararekan teningan ka aing. Kasiah oge sok nyarekan. Geus teu apal watak awewe wae sia mah. Heeh, atuh. Tungguan mah di dieu. Heuh, di dieu mah nyarek nampu di ditu na kokocoran, pancuran gitu. Heeh, atuh. Si Usman jeung si Udung tungtungna lalariuk dina sisi wahangan. Kebenaran dina sisi wahangan teh aya tempat taneuh anu laleucir puguh meureun geus sok dipake lalariuk. Berinungguan barudak awewe anu mararani si Usman jeung si Udung ngarerepluk bari ngawangko. Harita anu mararani kacaritakeun geus bareres. Tuluy hararanyat. Ningali si Usman jeung si Udung tabrak awewe teh bangun anu sararieun. Da puguh si Usman jeung si Udung mah sok jararail. Jararail. Ujung ngesok paralit dengan teh. Atuh ngalain air lumpang teh. Kajenting nguriling. Untuk ngaliwatan pelebah si Usman jeung si Udung. Duh saya ngoge kajen nguriling weka dari tu. Mumul ngaliwat harupun siama. Langsung dicabakan bujurna siama. Ah dasar budak bolon. Dicabakan bujur gimana mumul komo batur maning teraya bisa nyabak-nyabak acan. Udah sih teh sama purunyus sama ulah teh sok amekeun dah wewe masuk amekeun dicabak bujur mah. Oh gitu teh tuluy cabak naon atuh anu atuhna lamun erek dicabak beuteungna kusia. Ada aing teh paraji ah. Pake jeung dicabak beuteungna sagala. Komo beuteungna meureunan teh jangan bujurna ge sok ngamek.
Wah, lebutengna mah. Ah, bohong. Ayo, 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 orang mani, ayo. Tumbungnya mumpung kosong. Cek si Udung beri cengkat menatului ngadik di guae kapentas. Kacai seke. Berakadal-berakadal ngelahan baju jeng celana tuli gebrus wae mandi bangun anu genah pisan. Ari si Gusman meniwi kapitaun buru-buru manena oge. Ngelahanan baju jeng celana tuli weh asuka piding nyata kada tampian. Mohon mingke atuh seteh saurang-saurang. Pasti dia kaya aing keur mani. Aduh, ampun sia mah. Mani kudu-kuduaan sapanjuran oge. Keburukan atuh sia teh aing hayang buru-buru ngagebrus yeuh. Heuh pek-pek atuh ah. Pekenya pek. Ah. Aing keur genah oge. Kitu ceuk si Udung bari cengkat tulu dianu. Sanggeus beres mararani tuluy manehna barali ngadigdig. Bangun anu yang buru-buru nepi ka imah. Atuh maena setengah lari-lari, setengah lompat-lompat di bari nanya ka tonggo. Ari geus nepi ka lemur kek si Usman diuk bari renghap rajug. Alah, aduh capek weh terus mani teh. Ah, yang siang memakai lompatan itu aing jadi menurutan. Oh, tuh nih kesangan doi kumaha tuh. Mah bener, mah bener. Banyak kesangan doi. Bau doi awak ya. Ayo orang mani doi. Oh, ya kudu mani doi. Ya mah bener ya. Ayo mani doi. Cik si Udung beri cengkat tuli ngadidik di kelebak. Balik doi ke tempat ka cai seke jeung si Usman tuluy geubrus di mararani. Sanggeus beres mararani tuluy manehna ngadigdig di ngalenghoy nangek berenanan nanyak. Ari geus nepi ka tungtung lembur ka tempat anu mimiti gek si Usman diuk. Ah, saleles kieu euy dong. Aduh, sarua capek. Tuh nangis yang doi ini kan. Oh nangis yang doi ini kan. Yo ngoprot. Kuma tuh nyamane doi siate manyak ngesang kio. Rek langsung disalin. Aduh nama tuh orang mani doi. Oh nam didik doi si Usman jeng si Udung ngadik-dik doi ka lebak kaca iseke. Sanggeus manehna mani deui tuluy carengkat deui si Usman jeung si Udung ngalenghoy deui init ka tonggo. Sanggeus nepi deui ka tungtung lembur ka tempat anu meuting manehna diuk. Kek atuh si Usman diuk deui. Alah capek euy. Capek deui. Heuh. Duh. Ning yeuh. Ngesang deui ningan. Kumaha tuh? Oh nyamani doi atuh kolbak. Aduh, babari ngesangnya. Oh, ngesang wae. Ah, aing kumaha tuh? Oh, nya kudu mani doi atuh. Oh, nama tuh? Mani doi. Cek si Usman bari cengkat tuluy mani ngadigdig deui. Aya meureunan 30 balikan mah si Usman jeung si Udung lamun cek dongeng bohong mah mana bulak-balik. Si Usman jeng si Udung kitu jeng kitu. Tungtungna leuleus manehna. Ah, ngos ah bae ngesang lo ge. Tung, lagani nganda ngesang wae atuh. Huh, da pasti ngesang leuy da tu kalebak. Ah, ayeuna urang ngeusan we. Ngeusan, tong mani deui. Keun bae urang mani deui di imah we hayu. Oh, napa tuh ah? Kalau babari ngesang geuningan mani di wahangan mah. Kitu ceuk si Udung waktu harita.
Eluh, pelawagi mung sakitu kapihan tu dongeng sunati banom. Mudah-mudahan ketapi kalian kebingahan, serang mudah-mudahan jantan pang libur karena kalbu pang berakan amanah malah mandar jantan hiburan. Apunten bah anom rada telat yang upload, rada telat ngadamal dongeng deui kumargi pataliku kayaan gitu abah teh name jag-jag ieu teh. Name jag-jag, name cenghar gitu ke marika-marika pancen sakedik gitu tah. Alhamdulillah aya hibar pidua ti palawargi sadayana ayeuna tos jag-jag belojag deui. Sehat deui kalayan mudah-mudahan sadayana sing sararehat, sing ngarageung bilik, sing tiasa teras ngadangukeun dongeng anu digarap ku Bah Anom Karta Wijaya. Sakit dulu kapi hatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios kasakabehna.